Bismillahirrahmanirrahim. Wa kuriha jeung dimakruhkeun naon iktidaun ngamakmum binahwi ta'ta'in ka upamana jalma anu sok ngabulak-balik huruf ta'na. Wa fa'fa'in jeung anu ngabulak-balik huruf fa'na. Ayeuna ning wa ta'ta'ta wa fa'fa'fa ta eta gagap. Walahinin jeung anu cadel atawa anu nya cad lahin teh cadel di dieu mah walahinin jeung anu cadel la yughayyiru anu henteu ngarobah itu cadel maknan kana makna kadomihain lahan nya cad kadomihain sapertikeun ngadomahkeunana hak lafad lillahi kadomihain lillahi artinya saperti ngadomahkeunana halafad lillahi wa fathi dalina budu jeung metah kendal nalafadna budu alhamdulillahu iya kana buda tah saperti kan gitu fa in lahina maka lamunnya cad itu si jalma atawa cadel di dieu mah nya lahnan kalawan cadel yugo yiru anu ngarubahkeun itu lahan almakna kana makna fil fatihati dina fatihah ka an amti saperti lafad an amti bikasrin kalawan ngasroh kenana itu ta au domin atau ngadomah kenana itu ta an amtu abdolah tah batal naon sholatuman sholatna jalma amkana anu ngongangkeun huka itu jalma naon ata alumu neangan ilmu ngaji deui walam ya ta'alam bari henteu neangan ilmu itu si man li annahu kana saestuna itu an'amtu atawa an'amtinya laisa eta lain itu an'amtu atawa an'amti bi qur'anin kalawan qur'an da qur'an ma an'amta na'am bener itu abdolaknya indoko tapi lamun mahrupak naon al waktu-waktu sholat tah kudu sholat itu si man amkana huli hurmatihi pikeun ngahurmat waktu wa ada serta kudu ngabalikan deui itu si man ditaksirihi man mana berarti bieu teh man amkana hutalumnya ditaksirihi karena lalawarana itu si man amkana hutalum kola parantos ngadawusa sayhuna guru urang sadayana Ibnu Hajar tegasna Ibnu Hajar wa yadharu sareng zahir naon annahu saestuna itu man amkanahu la yati eta ulah ngadatangkeun itu si man bitilkal kalimati kana itu kalimah anu cadel li annahu kana saestuna itu huruf huruf mana berarti ya huruf malhun tadi ayah malhun teh mana huruf malhun teh anu tilkal kalimah cek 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 malhun oh malhun teh tina lahana berarti nya tina lahina malhun huruf anu cadel eta goyru Qur'anin lain Qur'an qot'an kalawan pasti palam tatawaqqob maka henteu ngadago naon sihatu salati sahna salat hina idin dina nalika na goyru Qur'an alaiha kana itu tilkal kalimah bal ta'ammudu balik ta'aring ngahaja-hajana itu tilkal kalimah walau min misli hadza jeung sanajan tina upamana ieu conto mubtilun eta anu ngabatalkeun intaha narima paragat dawuhan syaikhuna au bi ghairi hata wa dina lianti itu fatihah sohat tahsah naun sholatuhu sholatna itu si ummi wal kudua tujuh ngamak mumbihi ka itu si ummi illa idha kodaro angin dimana-mana kaduga itu si jalma wa alimajeng apal itu si jalma apal kana naon urutnya kana haramna wa ta'amada tur ngahaja-haja kana itulah nun
li'anahu karena sesuna itu huruf malhun hina izin dina nalikana itu kodaro kalamun eta omongan ajnabiyun anu bangsa ajnabi itu bertalian karena sholatnya wahai subatolat yang sakira-kira batal naun sholatuhu sholatna itu si jalmahuna dina palebah goyer patihah yabtulu autah batal naun al iktidau ngamakmum bihi kaitu jalma lakin lil alimi tetapi napikan jalma anu ngarti mah bihalihi kana tingkah na itu si jalma kama sepertikan perkara kola anu parantos ngadawuhu kana itu masaha al mawardi imam mawardi waktaro sareng parantos milih saha asubki imam asubki makana perkara iktado anu parantos ngudukan hukana itu umma naon kaulul imami ucamanana imam haromain lafad laisa laisa lain lihada eta tetepikan ia anu cadel dinalian patihah kiro atu goiril fatihati naon kiro atu goirul goiril patihati maca lianti patihah lianau karena saya sunnah itulahin fi goiril fatihah eta yatakalamu ngomong itu silahin bima kana bacaan laisa anu lain itu bacaan bi Qur'anin eta Qur'an bila doru rotin kalawan henta nama darat minal butlani nyata natina anu ngabatalkan butlan tina batalnya mutlakon barina mutlak mutlak reka duga, reka duga, reka duga atau apes. Tutup.